Cair aja ya, terus ya yang loba duit nang kieu. Coba muka kabogoh mah. Jajanan paling tiap hari pang duit kena kembung. Eh, udah antena ngalangan bae. Ih, Ali. Duit di mana eta, Lip? Aing ngajian di Pak Bos ieu. Bisa meureun meulikeun baso mah. Eh, sia baso-baso bae puguh aing hayang kawin yo. Yang kawin tah? Heeh. Kek, urang cakeun janda, tapi upahan 100.000. Oh, oh gerak aing tangguhan di dia yo, duitnya yo. Oke, nuhun ya, oke. Oh. Teangkeun. Sekarang puting baranya keselnya sugan mah henol eta jandana euy. Aduh aing. Jan. Eta sia mah da yeuh, kan pangeankeun janda takut si Ali kan bere 100.000. Kasia. Minta kijing nu baso. Oh, meureun. Ah, bisa ieu 10.000 bisa. Dari hayang sabaraha? Geus lah, meuli urang. Pangeankeun janda nya. Bagi bagi. Ih, kawin. Bagi. Gua. Ah, 200. Ah, aing yuk. Ah, apa? Kabur ya. Ki ieu jandana ge eueuh kumaha ieu? Harese. Udah nggak baso bae lu. Heulan ieu bebeja kana si Ali. Geus lah babat bae ki urang baso. Geus lah ayo. Aduh. Ay, dah kena udah gaing dia. Eh, kena eh haram jadah dia. Eh, mekeng haram jadah dia. Gua bilang jadi kena tahu dia. Ah, dapatnya ini saya cici dia bisa lompat mah dia. Kan jadi kena pepes tahu dah kok ini. Ah, saya cici jangan mana dia. Kada kan duitna. Terus tolongan aja kan berasa ieu mah. Tadi ya. Mana 100.000? Ya duit ya duit ya. Bagi bagi. Ya ulah jeung teu kawin. Bagi. Oh, ulah. Bagi tuh dia. Oh, iya 200. Oh iya duit sial bae lah. Aing dulu loba kumpulkan. Bagi duit itu.